saking panasna seuneu neraka, na'udzubillahi min dzalik, hideung warnana. Jadi neraka mah eueuh caang. Ya? Ai di dunya geuning seuneu teh matak jadi caang tilu poek oge. Apan ieu mah geus diasupkeun heula, di es heula, di freezer heula, cek basa urang mah. Mangrebu-rebu tahun, kan? Dek diteteskeun ka dunya teh di freezer heula. Oh. Salawat ka junjungan, ieu teh ka unggulan. Termasuk nu iman kana alam kubur. Nikmat kubur, siksa kubur. Karena patakonan malaikat munkar nakir di kubur. Oge iman karena bakal dihudang kendei di alam kubur. Pindah alam kehirupan ke alam akhirat. Sabada kiamat terjadi, runtag na langit, sirna na bumi. Oge iman karena yen engke bakal dikumpulkan di mahsyar. Iman karena yen sakabeh kalakuan hade goreng bakal dipariksa ku Allah. Tuluy sakabeh nikmat bakal diaudit, cek basa kiwari mah. Ya, dipariksa ku Allah. Hirup dipake naon, jag-jag dipake naon, pinter dipake naon, ngorak dipake naon, sagala ditaroskeun. Rizki bakal dipalikpu. Kumaha cara neanganana? Kumaha cara ngaalokasikeunana, ngagunakeunana eta rizki? Dipalikpu. Oge iman karena yen sakabeh kalakuan hade goreng dek ditimbang ku pangeran. Dina timbanganana engke dina poe kiamah. Mun wae berat kana timbangan hade, ieu ciciren salamet. Mun wae berat kana timbangan goreng, ieu ciciren cilaka. Na'udzubillahi min dzalik. Oge iman kana yen engke teh bakal ditaburkeun, diawurkeun ti awang-awang kabeh buku catatan kalakuan urang. Rabeng si gadang dauna nu garing, kan, dihembus ku angin gede. Didinya sahajal ma anu salamet ku Allah dikersakeun bisa newakna teh ku leungeun katuhu. Sahajal ma anu cilaka ku Allah dikersakeun newakna teh ku leungeun kenca atawa murag eta buku teh kana tongong. Na'udzubillah min dzalik. Moga urang sararea sing disalametkeun. Oge iman engke teh. Umat jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal dikempelkeun ku junjunan lebet kana wilayah talaga anu aheng kacida, anu luas kacida, anu endah kacida, anu nikmat kacida. Anu mana sing sajal ma anu bisa nginum tina eta talaga jungjunan ke dina poe kiamah sargot. Hiji ieu jalma totonen pieusieun sawarga.
Moga urang sing lebet golongan eta. Dua, totonen gen sakabehana anjing lapar leungit kabehanana. Oh. Oge iman bahwa engke di akhirat teh Allah Subhanahu wa taala bakal maparinan ka nabi urang sadaya kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedudukan anu sangat terpuji nu disebat maqaman mahmuda. Dan anu mana urang disunatkeun nyuhunkeun ka Allah dina doa sabada adzan atawa ngupingkeun nu adzan sabada beres adzan ya, wa ba'dhul maqama mahmuda. Naon maqaman mahmuda, kedudukan anu sangat terpuji. Anu ku Allah teu dipaparinkeun kasadaya makhlukna, hatta kasadaya nabi, kasadaya rasul, kasadaya malaikat, angin kahiji makhluk Allah. Anu mana jungjunan baheula kantos dadawuh, anu mana mantenanana anu miharep eta maqaman mahmuda. Ku Allah dipaparinkeun ka nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oge iman kana yen jaga dina poe kiamah. Jungjunan alam kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ku Allah bade dipaparinan bendera puji. Disebat liwaul hamdi. Anu mana sadaya para nabi, para rasul, 124,000 nabi ngagonyok sadayana dina handapeun bendera nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge urang sadaya iman yen jaga di akhirat nabi urang sadaya kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku Allah Ta'ala bakal dipaparinan wewenang tiasa nyapaatan meraan kasadaya makhluk. Anu mana dina poe eta teu aya seorang nabi pun, seorang rasul pun, satu malaikat pun anu tiasa nyapaatan kasadaya makhluk anging nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga singkeng syafaat mantenanana. Oge urang iman yen sabada rengse diproses kabeh makhluk, terus makhluk ieu kabeh manusia, kabeh bangsa jin, bangsa setan, ku Allah Ta'ala digiring ya, ku seuneu digiringna teh ya, kudu ngaliwat kana siratal mustaqim anu dikantengkeun nepi ka pintu gerbang surga. Anu jarak tempuhna numutkeun sapalih riwayat hadis 3000 tahun. Nanyak 1000 tahun, mudun 1000 tahun, datar 1000 tahun terakhir. Tapi nisbat ka jalma anu soleh, nu loba amal solehna, nu 3000 tahun ieu bisa sekejap mata. Bisa sakolenyai cahaya. Geus nyampak di pintu gerbang surga. Moga-moga we sing kalebet teu eta. Walaupun ceuk rasa urang jajauheun keuneu da ieu mah ngadoa. Ieu mah naon? Ngadoa, ieu mah barang penta ka Pangeran nu Maha Kawasa. Kumaha Gusti we maparina mah, ya. Nah, urang iman kana ayana alam kahirupan anu pang akhir-akhirna pikeun bangsa manusia, pikeun bangsa jin, pikeun bangsa setan. Mana hiji surga, dua neraka. Surga nu disebut jannah eta alam anu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala
dipinuhan ku warna-warni nikmat, warna-warni keendahan, anu mana sakabeh panon ahli dunya moal aya nu pernah ningali nepi ka poe kiamah oge. Anu mana sakabeh ceuli ahli dunya moal aya nu pernah ngadenge siga kumaha endahna teh, gitu kan? Sakumaha pinterna ahli dunya nepi ka poe kiamah, moal aya nu bisa ngabayang-bayangkeun acan, moal aya nu bisa ngahayal-hayalkeun acan endahna surga siga kumaha. Nah, ieu ceuk bahasa hadis mah mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Ieu surga, di surga dina Quran disebatkeun fiha ma tashtahihil anfus wa taladdul a'yun. Sagala kahayang hawa nafsu kabeh ahli surga ku Allah diteduneun. Sakur kretek hayang naon wae langsung aya. Teu kudu make hese, teu kudu make mikir, dan teu kudu make ripuh, teu. Nah, kitu alam surga. Muga urang sadayana sing jadi ahlina. Ia surga dicawiskeun pikeun jalma jeung bangsa jin anu iman ka Allah, nu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu iman kana naon-naon wajib diimankeun, anu bieu didongengkeun sapalihna, termasuk nu iman kana takdir papasten hade papasten goreng. Tegesna hade goreng anu tumiba ka makhluk eta kabeh takdir nu ku Allah ditetepkeun. Lain meunang nyieun makhluk dihayang-hayang diembung-embung, kan? Teu digubris ku pangeran. Sakali ketetapan pangeran hade hade. Sekali ketetapan pangeran goreng, goreng. Segala nu tumiba ka urang, kan? Eta kabeh takdir. Kan? Tong ditanyakeun deui, na ieu teh tos takdir kitu atanepi teu acan. Kabehanna ge takdir. Kan? Takdir. Naon bae nu tumiba ka urang? Hade goreng. Nah, orang wajib iman kadinya. Termasuk anu wajib diimankeun teh, nu wajib dipercaya teh, nyaeta bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam parantos diisrokeun ku Allah di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Oge parantos dimi'rajkeun ku Allah, diangkat nganggo eskalator ceuk basa kiwari mah. Ya, ti Masjidil Aqsa ka langit ka hiji ka dua dugi ka tujuh dugi ka Sidratul Muntaha ka aras, kan? Subhanallah. Ninggal ka surga, ninggal kana neraka. Ahli surga ahli neraka kauninga ku Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, eta mi'raj. Dugika nampi salat anu lima waktu dina waktos mi'raj teh. Allah. Daya surga dicawiskeun ku Allah keur bangsa jalma, bangsa jinu iman. Najan imana di kotoran waktu di dunyana kudoraka. Warna-warni kemunkaran, warna-warni maksiat, warna-warni kezaliman,
ngaran dina atina aya percaya penuh ka Allah oge ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, percaya penuh karena segala nu didauhkeun ku Allah ku Rasulna termasuk tanda-tanda kiamat. Yeah. Bakal lungsurna Nabi Isa alaihi salatu wasalam, kaluarna dajjal dibunuh ku Nabi Isa engke. Yeah. Bakal dohirna engke Imam Mahdi Muhammad bin Abdullah Al-Mahdi radhiyallahu taala anhu. Yeah. Bakal kaluarna Ya'juj wa Ma'juj, kan? Bakal anu bakal anu bakal nepi ka kiamah teh. Ieu anu geus terkandung dina aqaid samaiyat. Yani akidah-akidah anu ieu akidah-akidah teh dasarna adalah pangdenge urang, sama pangdenge urang tina dawuh Allah sareng tina dawuh junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dasarna hadis sahih mutawatir. Pahami ku urang sadayana. Nah, apana eta ngalakonan dosa? Nah, asup ka surga keke bakal asup ka surga. Walaupun ngalakonan dosa. Walaupun dosana kacida lobana, kacida gedena, keke ngaran aya keneh iman mah bakal asup ka surga. Eta geuning aya keterangan jalma anu maksiat diancam ku seuneu neraka, bener. Tapi ancaman can karuhan jadi. Yan. Ancaman can karuhan jadi. Kumaha artina? Mun bae Allah ngahampura, moal jadi tah ancaman. Yeah. Ari hampura Allah Ta'ala aya anu langsung dipaparinkeun ka hambana tanpa make sabab, aya anu dipaparinkeun ka hambana anu ku Allah didamel heula sababna. Naon sababna? Di antara nu jadi sabab teh nyaeta syafaat pertulunganana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawa nabi syafaatna salah sawios nabi, salah sawios rasul. Atawa nabi syafaatna salah sawios wali, salah sawios ulama, salah sawiosna anu mati syahid. Sebab reng-rengan eta mah ku Allah dipaparinan wewenang tiasa nyafaatan. Ngan yes kekuatan, kemampuan, kekuasaan tiasa nyafaatan yes sadayana atas izin ti junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nupang payuna dipaparinan izin ku Allah. Man dzallazi yashfa'u indahu illa biizni. Nu bisa nyafaatan di mungguh Allah angin kalawan izin Allah, hartina bakal aya nu diizinan ku Allah. Saha nu pangpoe nu diizinan tiasa nyafaatan? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabada eta izinna ti nabi urang. Teh. Allah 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 Allah. Nah. Jadi meunangna hampura Allah teh kalayan syafaat. Aya pembelaan sumping pangampura Allah Subhanahu wa taala. Mun teu dihampura ku Allah, mun teu aya nu nyafaatan saorang pun, tong boro dosa loba jeung gede, dosa leutik kacida oge keukeuh kudu asup heula kana neraka. Nauzubillahi min dzalik. Ngan jalma nu aya imanna najan asup kana neraka masih tetep aya ujungna di narakana. Bidau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman.
bakal keluar tina seuneu neraka jalma nu aya dina atina ceuk basa Sunda mah sarebuk samerang bulu tina iman. Kan? Tapi urang tong hayang keluar tina neraka. Sebab keluar mah kudu asup heula. Asup heula. Muga-muga we sing dijauhkeun tina neraka sarerek. Tuh. Ye dongeng ahli surga. Ari eta neraka nar. Neraka teh naroka. Ya. Nar naon nar teh seuneu. Nar teh seuneu sagala rupana teh seuneu alam seuneu we eta mah. Taneuhna seuneu. Hawa na seuneu, caina seuneu, dadahareunana aya-aya sang seuneu kitu. Na'udzubillah min dzalik. Sagala we nar. Seuneu na oge neraka teh seuneu nu pangpanas-panasna. Saking panasna seuneu neraka, na'udzubillah min dzalik, hideung warnana. Jadi neraka mah eueuh caang. Ya, ai di dunya geuning seuneuh teh matak jadi caang tilu poek oge. Apan ieu mah geus diasupkeun heula, di es heula, di freezer heula, ceuk basa urang mah. Mangrebu-rebu taun, kan? Dek diteteskeun ka dunya teh di freezer heula. Heuh. Wah. Prosesna oge ieu heubeul. Heubeul prosesna ge nepi ka jadi seuneu nu bisa dialap manfaat ku urang di dunya. Ya. Anu mana ieu seuneu di dunya teh urang geus moal mampu nandanganana. Tong ka nyaritakeun seuneu neraka, kan? Ini mah seuneu dunya we. Bisi urang pajar kuat ku seuneu, kitu kan? Eta we heulaanan rokok kainya kana pipikeun. Nya seuneu rokok atawa obat nyamuk kenyacos kana ti pipi. Tah sanggup henteu. Kan? Di mana teu sanggup tong wawanianan ieu kana neraka. Taudzan ku urang. Jadi alam neraka mah poek we eueuh caang. Poek we. Seuneuna ge hideung poek we. Catet ku urang. Matak disebut nage zulumat. Naon zulumat teh pirang-pirang kepetengan. Ya? Pirang-pirang poek. Tah saha jalma anu rek jadi ahli neraka, na'udzubillahi min dzalik, maka di dunya atina dipoekeun heula. Ku pirang-pirang poek. Moal bisa jalma asup ka surga, gitu kan? Lamun teu dihilangkeun heula ieu pirang-pirang kapetengan. Tah tugasna para rasul alaihi salatu wassalam, tugasna jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tugasna teh eta ngaluarkeun jelema minadzulumati ilan nur tina pirang-pirang poek ilan nur kana cahaya. Ari surga mah alam cahaya. Kan? Matak moal bisa jadi ahli surga mun at ti urang di antepan sina poek. Naon ari nu jadi cahaya? Nu jadi cahaya teh ilmu. Ilmu ti pangeran, al ilmu nurun. Ilmu teh cahaya. Di dieu perluna urang ngaji milari ilmu teh. Tah. Urang kudu syukur ku Allah dikersakeun make daek ngaji ka ulama. Urang kudu syukur
anak-anak urang make dikersakeun daek ngaji di madrasah, eh? Riyadul Atfal. Jadi anu disesepuhan ku almarhum guru urang sadayana. Pangersana Al Ustad Ujang Miftah rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah, anu muga-muga mantenanana sing diguyur ku hujan rahmat ku Allah. Ayeuna teu acan 100 tahun, 100 tahun, 100 dinten. Teu acan 100 dinten. Lembe pribados zarah heula sateu acan ka dieu. Ya. Anjeunanana nuju meneng. Kalintang miharep pribados dongkap ka dieu. Sababara kali dikersakeun ku Gusti nu Maha Suci dikabulkeun dua anak nanging anjeunanana kedah aya heula di alam barzah. Insyaallah niat mantenanana mang taun-taun kapungkur janten ganjaran mantenanana. Hadirna pribados di dieu mun bae ditampi ku Allah, sing ditampi ku Allah bakal ngocor ka anjeunanana. Amin. Tos diniatan ku anjeunanana. Alhamdulillah. Dawuh deui. Hayang asup ka surga mah iwahati atina we dicaangan heula ku ilmu. Teu bisa hayang asup ka surga ku harta. Teu bisa hayang asup ka surga ku jabatan dunya. Teu bisa hayang asup ka surga ku gelar. Teu bisa hayang asup ka surga ku sohor. Teu bisa hayang asup ka surga ku gagah, ku pinter, ku kasep, ku geulis. Teu bisa. Keukeuh hayang asup ka surga mah ku elmu. Da abdi ge sakola milari elmu. Lain elmu dunya. Tapi elmu pangeran. Kumaha ilmu pangeran teh ilmu anu mana ku ieu ilmu ati urang bisa nyaho ka Allah. Anu bi mana ku ieu ilmu ati urang jadi nyaho kana cara ku maula ka Allah. Nyaho kana janji-janji Allah, nyaho kana ancaman Allah, nyaho kana perintah Allah, nyaho kana larangan Allah, nyaho kana dawuh-dawuh Allah. Ati urang jadi nyaho kana cara ngaraih cintana Allah, ngaraih ridona Allah, ngaraih welas asih Allah, ngaraih hampura Allah. Kumaha carana ati supaya bisa tepang sareng Allah? Kumaha carana ati bisa caket sareng Allah? Kumaha sangkan urang bisa jadi ahli surga na Allah, salametina naraka na Allah? Ta ilmu eta ye. Lain ilmu tentang dunya. Sing inget dunya mah ku Allah rek disirnakeun. Urang nage ku Allah rek dikaluarkeun ti alam dunya. Teu lila kabehanna ge caricing di dunya teh henteu. Tong jauh-jauh guru urang sadayana. Yuswana kirang ti 50 tahun. 40 sahalapan sahanapun pribados. Teh. Yuswanya nanana. Tuh. Kurang reret anu parantos pararupus. Reret kurang atuh. Kakatuh ka kenca sok reret ka hareup ka tukang sabudeureun urang. Oh nu bisa nahan malakal maut. Benghar moal bisa ngahalangan, jabatan moal bisa ngahalangan, gelar moal bisa ngahalangan. Kabeh tukang olahraga nage najan ceuk carita olahraga matak sehat, teu kan? Matak panjang umur paeh kabehanna ge. Dokter nage kabehanna ge maot jeung dokter-dokterna. Bener henteu? Bener henteu? Tah sok catet ku urang. Catet dina ati sanubari ku urang sadayana. Catet sadayana.
Maka lamun urang ayeuna ngesian ati ku ilmu tentang dunya, dunyana gerek ditinggalkeun ku urang. Di mana bus ka alam kubur, aya ilmu alam kubur henteu di sakola. Aya eueuh. Aya ilmu salamet di alam kubur di sakola. Aya na kuduna di madrasah Islam. Sakola ge sakola Islam we. Alias ngaji ilmu pangeran we. Sing ingat, dunya teh ieuh poek. Maka sakur ilmu anu berhubungan jeung dunya poek we anger moal bisa cang najan urang geus disebut ilmuwan oge. Urang boga gelar profesor ati teh poek we anger. Da caangna ati mah ku ilmu Allah. Nyaho we ka Allah bray we caang ati teh kitu. Kahartos henteu. Tah, catet ku urang. Matak eueuh deui carana hayang asup ka surga, hayang tepang sareng Allah angin ku ilmu. We eueuh deui, ilmu Allah. Teu aya cara lain, teu aya cara lain. Jadi kudu kumatuh dulpeuna mah nya kudu ngaji we ka ulama. Ya. Yeah. Kitu we dulpeuna mah. Temenang aya kelah, temenang aya kelah. Temenang aya istilah abdi repot, temenang. Ari hayang asup ka surga mah. Kan? Namun urang ayeuna mung ngaji naon kelahna repotnya mau tidak mau dikusur kue kana neraka. Ya? Atuh dah ieu teh abdi teh pada melan repot nepi ka cul ngaji mau tidak mau dikusur kue kana neraka. Dunya eueuh nu dibawa grepeknya menang hese capek hayang boga imah hayang boga mobil hayang boga duit dan sebagainya nu dibawa kabehanna ge paeh mah teh aya mere nyelametkeun naon apan ilmu jeung amalna leh ari tara ngaji narek menang ilmu nya moal atuh rek menang ilmu ti mana horeng teh ka hartos henteu ka mau tidak mau temenang aya ekol apapun temenang ngaji mah temenang nepi ka dina hukum fikih kabeh para ulama ahli fikih parantos netepkeun dina urusan kan ngaji nyiar ilmu anu wajib awewe menang kaluar ti imah tanpa izin salakina. Mun salakina teu ngawurukan bagbagan ilmu pangeran kaluar tanpa izin salakina teu dosa. Dengekeun talaki. Dengekeun. Yeah. Bisi disebut pamajikan salah gawe teh ngaji we ka ditu ka dieu, kan? Dengekeun, beda. Ajeng pamajikan ustad, pamajikan ajengan, pamajikan santri da diurukan ku salakina. Tian? Lamun ayeuna urang rumah salain ajengan lain santri-santri acan teu bisa ngawurukan keur urang sorangan ge kurat karet bodoh keneh. Wayahna pamajikan urang jeung urang kudu ngaji ka ulama. Tian? Wayahna pamajikan urang sekali deui jeung urang kudu ngaji ka ulama, anak urang kudu ngaji ka ulama. Mau tidak mau. Mun urang ngahalangan pamajikan ya, tina ngaji ka ulama, urang teh doraka. Ya. Geus urang doraka, urang kudu nanggung dorakana dosana pamajikan. Mun ku urang dilepas pamajikan urang teh diizinan weh ji ka ditu mah ngaos ka ditu ka Pak Ustad gitu kan keun we bapa mah bagian digawe we tah urang moal nanggung dosa pamajikan dosa urang we nu ditanggung teh nu urang eta nu mung ngaji teh
Eces teh. Eces. Jadi atuh kitu mah abdi teh teu cukup ku masihan resiko nyang teh atuh. Manya. Kawajiban salaki ka pamajikan teh nya. Hiji ngaresikoan, dua monokan, tilu ngimahan, opat ngawurukan. Mun rumah saurang teu mampu ngawurukan karena ilmu teu boga, tah sok ku urang widian. Widian jurungkeun, titipkeun ka ulama. Dan nah, kakarak didinya kewajiban urang aya nu lepas, aya nu gugur, kan? Jadi urang teu dosa, teu ngawurukan, teu dosa. Ari ku urang parantos di widian dijajabkeun, parantos ku urang dititipkeun ka ulama mah gugur tah kewajiban teh, gugur. Salamet, salamet tina sisi eta. Ngan lamun urang teu ngaji, urang cilaka tina sisi teu ngaji na urang. Jelas? Tong hees? Eces teh. Tah gitu. Sebab loba kejadian. Loba kejadian awewe carerik dicarek ngaji ku salakina, isalakina bodoh deui ngawurukan henteu, gitu kan? Nepika diancam rek diserahkan. Ya. Datang ke Buya. Ya kena kumaha tuh. Usahakan heula. Nasehatan heula. Usahakan nasehatan heula. Mun bisa ka dieu jeung salakina. Dek dinasehatan ku Buya. Mun geus teu beunang dinasehatan. Geus teu beunang ayeuna dibere nyaho. Gitu kan. Kena kumaha tuh ayeuna. Wayah nanyai mau tidak mau tetap kudu ngaji bae. Mun diancam, ayo nak rek ditalak tongboro talak hiji rek talak tilu ge. Alus kene teu sadunya teu saakhirat. Da, alus kene teu sakolong langit malah mun bisa bae. Kan? Jeung salaki anu diancam ku laknat pangeran. Lomba kene lalaki neangan deui we keuna tukeurkeun ka loak lalaki kitu mah. Dengekeun lalaki. Awas, dan nyarek ngaji aya bahan dikaloakeun. Lomba kene lah lalaki. Cek basa barudak ngorama, dunia ini tidak selebar daun kelor eta nyaho tah. Dan kartos, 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 awewe, kakuping te, tong sieun jadi rana. Dimana boga salaki nyarek ngaji ngawurukan te, gitu. Nah, jelas te, tong sieun doraka. Dimana ku salaki te diijinan, ini te ngaji, ini te ngaji, ini te ngaji. Ya. Atuh dosa meureun ka salaki henteu, henteu salaki anjeun nu dosa kacida. Tapi ari tartiban adab-adaban mah kudu menta izin heula, menta doa, menta izin gitu kan? Tah, adab-adaban kudu kitu. Ngan ieu mah geus cara hade ditempuh ternyata kan masih keneh nyarek ka urang ngaji. Tuluy nepi ka diancam tongkeung diancam ku salaki dek diserahkeun. Dan tuluy nepi ka diserahkeun tongkeung jadi rada entong tongkeung. Malah kudu syukur ku Allah dipisahkeun tina kukumpulan jeung jelema anu diancam ku laknat pangeran. Kudu syukur alhamdulillah Gusti abdi diselametkeun kitu. Katambah deui alhamdulillah teh abdi meureng ngasaan lalaki le sejen. Kan? Bener henteu? Bener ibu-ibu? Tah kitu. Tong leweh diserahkeun teh.
Ulah ulah lewe. Alhamdulillah gitu. Syukuri we ku urang. Da teu goreng teu. Ya diserahkeun ke tadina ge teu boga salaki tadina oge. Keur teu boga salaki goreng teu. Henteu. Ya. Tuluy diserahkeun deui balik deui kana lalakon ka hiji. Ya. Gitu. Teu goreng teu. Alhamdulillahirabbil alamin. Kada ieu ya pan ngaji ieu mah koyah noe peureus oge. Ya. Bisi rada peureus kala lakinya wayahna we. Dabongan sorangan kan. Hayu cicing dina jajalaneun mah nya katajong we. Atuh nah ngajedog di jajalaneun maneh jang. Jadi we katajong we geus meses curalit, meses disungkur. Ya, jantowor untuk murah nyemeren atau ngejedok gue di jajalan tah gitu alhamdulillah ilmu teh saking penting nah udah kumaha atuh dah Allah Ta'ala ngersakin gitu yang mual bisa wawuh ke Allah muntuku ilmu na. Mual bisa deket ke Allah muntuku ilmu na. Mual bisa ku maula ke Allah muntuku ilmu na. Ari ilmu na ku Allah dipaparinkeun ka Rasulna ti Rasulna ka ulama estafet turun tumurun kitunya mau tidak mau urang teh kudu datang ka ulama. Karena henteu. Kumaha cenah urang kudu datang ka sekali deui ah si meh eces urang kudu datang ka lain ulama nu kudu datang ka urang. Sekali deui. Urang kudu datang ka ulama. Urang kudu ngudag-udag ka ulama. Kitu. Rek wayah kumaha bae, rek di mana bae nya kumaha ulama. Ulah tibalik. Ulah tibalik kudu ulama datang ka urang kudu ulama kumaha urang di mana ulama rada telat peting teuing tuluy ngaguru tu ngagorengkeun ta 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 kitu kan ja eta ajengan dionang di dagoan tibada isya keneh datang jam 1 dan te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 
datangkeun ulama na ge geus salah sebenarnya mah. Da kuduna mah urang we datang ka saha? Ka ulama. Kumaha waktinya ulah kumaha urang nya kumaha ulama we. Nah kumaha urang teu adab teu sopan kumaha urang sanu butuh. Ya urang nu butuh. Bener henteu? Bener henteu? Ari di dieu mun kaberatan WC di mana? Nya aya di ditu, aya di dieu dan sebagainya. Kitu kudu WC ngudag-ngudag urang. Aduh. Se. Dan da abdi teh nuju di dieu se gitu kan. Abdi teh hayang kaberatan ieu teh kudu ka dieu WC teu bisa. Ceuk WC dan nya maneh nu kudu ka dieu. Ya, ka hartos teu. Ka hartos teu. Tingali ku urang nu neangan duit. Nu boga duit nyeun aturan. Dek dibayar mun turut kana aturanana. Nyeun aturan kudu sip malam. Ngaran urang nu butuh duit, kitu kan? Kudu dunungan ku mah urang, urang ku mah dunungan. Jawab. Urang ku mah dunungan tu loba nu ka pabrik sip malam. Kan? Atau datang ajengan jam 1 peting atau hitung-hitung nengan duit sip malam we euy. Ari si lain bet ngadak-adak jadi belegu. Kitu. Tah tingali nu nengan duit tingali kurang. Pagawe tol. Pagawe tol kitu kan. Nu bagian peting nu di pabrik di oh ye. Pek tingali ku urang. Tuh, nu tingali di pasar-pasar, tingali.
di pasar Majalaya, di pasar Rancaekek, di pasar tingali kurang di pasar-pasar. Nah memang waktunya kudu jam sakitunya jam sakitu. Urang anu milu ka ditu. Atuh urang teh ti dieu keneh. Mawa dagang keuneun teh nya sayuran itu ieu dan sebagainya jam 11 beuting gapung-gapung init urang teh. Teu sare. Da di ditu janari atuh dadagangna. Bener henteu? Bener henteu? Balik isuk-isuk ku urang teh diputer-puter sare we ayeuna mah ku urang. Dan lain muter-muter pasar. Bener henteu? Heeh, kitu tah kitu. Amun aya ayeuna ulama ternyata ngajina teh sok peuting wae puter-puter hesna ku urang atuh. Sok sare heula urang teh ngecas heula. Kitu ti beurang. Kan? Ulah urang deg-deg tuli komen ka ulama atuh pangersa kitu ulah wayah kieu ngaos teh, kan? Salah nu kitu mah. Nu kitu teu adab ngaranna. Eces? Jelas itu? Nah gitu. Nah, nu matak lamun ulama datang ka urang, wah kudu sujud syukur na geting sabarakali. Acong-acong nah. Da kudu nama urang nu kudu datang ka ulama. Oke? Tah, alhamdulillah. Balik deh, iya kanu bie. Hayang wawuh jeung pangeran kedah ku elmu pangeran. Hayang ku maula ka pangeran kedah ku elmu pangeran. Ku elmu. Ari elmu teh cahaya, kan? Ieu cahaya ieu sing emut. Anu nyambungkeun urang ka Allah, mempertemukeun urang sareng Allah. Tah ieu cahaya ieu. Anu ngagiring urang ka surga. Nu boga cahaya ti Allah subhanahu wa ta'ala nu nyambung ka Allah maunya mau diasupkeun kana alam peteng alam poe naraka mah alam poe gitu kan. Nah catet ka urang. Nah sakabeh maksiat eta peteng eta poe, sakabeh dosa eta poe, kabodohan eta poe. Anu bisa ngahilangkeun poek ilmu pangeran. Matak sahajal manu cicing dina pangajian dihampura dosana ku pangeran. Alias poekna dina ati ku Allah dipiceun jadi caang atina kitu. Maka nu caang atina nya moal diasupkeun kana neraka. Teu kan? Da geus dihampura ku Allah, teu kan? Da geus dicaangkeun deui atina. Dek dijieun ahli surga ku Allah Ta'ala. Moga-moga urang sing janten ahli surga. Ah, kitu. Ta ieu naraka teh ya, ku Allah dicawiskeun keur jalma anu teu iman, keur bangsa jin nu teu iman, babarengan jeung kabeh golongan setan. Na'udzubillahi min dzalik. Abadi maranehanana di surga. Adapun jelema nu iman mun bae dihampura dosana maka moal tulus kana narakana. Mun bae teu dihampura dosana maka asup naraka heula ngan aya ujungna nepi ka beak dosana geus kitu dijait deui ku Allah lajeng diasupkeun ka surga. Jelema nu iman mah. Kan? Sehingga minimal senah paedah tina iman najan sekeprul apu nyaeta ngahalangan langgengna jalma eta nu boga iman nu sekeprul apu teh ya langgengna dina neraka teh kahalangan hartina moal langgeng dina neraka eta teh minimal beh dituna mah barokah iman teh ngahalangan asupna kana neraka. Nah, muga-muganya ya iman anu ku Allah dianugerahkeun ka urang sing ditetepkeun disampurnakeun teh sing ngahalangan urang sadayana tina asupna kana seuneu neraka. Amin ya rabbal alamin.
Tah, di antara wajib diimani ku urang teh nyaeta diisrokeun sareng dimi'rajkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tah urang sadayana ngariung sapertos kieu walaupun ayeuna teh selebet kana malam hiji dinten kahiji dina bulan Rawah, bulan Sya'ban. Ya. Nanging ari ngagungkeun diisrokeun dimi'rajkeun mah da teu aya batasan waktu. Ngagungkeun Maulid Nabi teu aya batasan waktu, teu kan teu aya. Ngagungkeun Allah, ngagungkeun Nabi teu aya batasan waktu, teu aya. Ngan soteh, teu kan seseueurna sok dina bulan Rajab, sok dina malam 27 Rajab, nya eta mah supaya rada nyeri kitu eta mah. Kan? Supaya rada nyeri we. Lain hartina teu sah ngagungkeun dina bulan naon bae lain. Kan? Lamun ngagungkeun kelahiran Jungjunan sallallahu alaihi wasallam dina sasi naon? Sasi Mulud eta mah ameh nyeri, teu kan? Lain hartosna teu sah ngagungkeun kelahiran Jungjunan dina lian teh eta. Malah ya dina hadis sahih Muslim bahwa Jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok saum dina dinten Senin ditaros ku sapali sahabatna, alasan saum dinten Senin mantena ngawaler kalayan waleran ngaitkeun eta saum kana kelahiran anjeunanana. Dauhan mantenanana dzaka yaumun wulidtu fihi, apan poe Senin teh poe kami dilahirkeun. Sementara nu puasa poe Senin umatna apan nepi ka akhir zaman ge nu paruasa poe Senin seueur, padahal puasa poe Senin teh sabenerna mah muludan teh sebenarnya mah mengagungkan memperingati kelahiran Jungjunan teh sebenarnya mah nyukuran karena dilahirkeunana Jungjunan teh. Puasa urang poe Senin teh kitu. Kan? Lain dina bulan Mulud wae, lain. Hartina sah ngagungkeun mah dina tanggal sabaraha dina waktu nu mana bae di tempat nu mana bae. Tah urang sadayana ayeuna ngagungkeun diisrakeun dimi'rajkeun Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tak ieu teh ieu urang teh keur ngebrehkeun keyakinan urang. Nu aya dina ati urang yen urang teh yakin percaya penuh yen Nabi urang sallallahu alaihi wasallam parantos diisrakeun dimi'rajkeun ku Gusti Nu Maha Suci. Yakin penuh kana urusan salat, kan? Naon tandana yakin? Tah ayeuna urang ngariung kikieuan ieu teh salah sawios tanda kayakinan urang. Kan? Numawi kalintang saena dianggap ku agama, para ulama sepakat memandang sae sing emut karena acara seperti kieu, peringatan-peringatan diantawisna memperingati ngagungkeun Isra Mi'raj Jungjunan. Naon sababna? Sabab ieu teh ayat-ayat keyakinan. Tegesna tanda-tanda keyakinan. Salah sawios tanda keyakinan teh nya urang teh kieu. Dari keyakinan mah dina ati, keyakinan mah ngan teu kan? Sok aya tandaan, naon tandana yakin? Tah, urang siap ngorbankeun harta demi ngagungkeun Isra Mi'raj. Ulum ulama sina ngadongengkeun Isra Mi'raj, gitu kan? Siap ngorbankeun waktu, siap ngorbankeun tanaga, gitu. Ieu teh tawis kayakinan urang. Mun urang teu yakin, ceuk basa Sunda mah sudi najis teuing. Make jeung kikieuan nepi ka wayah kieu. Bener henteu? Pangna urang daek ngariung, pangna urang siap ngorbankeun, gitu kan? Waktu, tanaga, harta karena naon? Karena ya yakin, geus. Gitu kan? Tah ieu muga-muga ieu kayakinan nu geus ditandaan ku urang ku ieu amaliah masing-masing, pengorbanan masing-masing, muga-muga ieu kayakinan sing kabawa maot. Eta ya pokokna namanya sing kabawa maot. Kitu. Muga-muga ieu kalimatnya
sok sanaos ieu kalimat teh saeuleuh sing manfaat keur nu ngomongna, sing manfaat keur nu ngupingkeunana. Muga-muga ganjaranana sing dilimpahkeun ka almarhum guru urang sadayana. Pangersana Al Ustad Jajang Miftah ya. Jajang Ujang pangersana Ujang Kang Ujang Miftah oge sadaya kula warga anjeunanana garwana palaputrana rundayanana diselir ku Allah janten hamba-hamba nu saroleh oge janten pejuang-pejuang ilmu sabadana. Pejuang-pejuang agama sabadana. Pejuang-pejuang kebenaran sabadana. Pejuang-pejuang keterpujian sabadana. Muga-muga ieu madrasah ku Allah diabadikeun. Sakur nu ngaos di ieu madrasah sing kengeng ilmu nu manfaat, ilmu nu barokah sadayana. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Sakitu nuka behatur hapunten anu kasuhun tina sagala rupi kakirangan kalepatan kaluputan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.